Nggih. Telila aya 2 awewe narae ka panggung. Tetela eta teh Nyi Iting jeung Nyi Rere. Nu lalajo sarurak bari seuseurian. Kusabab ningali awak duanana nu baredegul. Tumpang tindih. Aduh. Ai tadi mah sampulur gedemol mata kuruy ruhruy. Datang Nyi Rere kaluhur. Kabeh jadi seuseurian badegul. Genut gitu nya. Hideungnya genut. Lainnya gemoy mah. Kulantaran Nyi Rere geus naik ka panggung, atuh panongton teh bariak bubar birat katawuran. Batu Nyi Rere teh lak tileuk nya. Salah naon aing teh kata nuhun teh jarama. Salah naon aing teh. Nah, ini Rere kemari tiguling. Telila aya 2 awewe narae ka panggung. Tetela eta teh Nyi Iting jeung Nyi Rere nu lalajo sarurak bari seuseurian kusabab ningali awak duanana nu baredegul. Samangsa pamiri geus kadenge jeung sora sinden ngahaleuang, Nyi Iting jeung Nyi Rere ngarengkenek ngibing. Ngan edas awakna hareuras kawas babagig leungeunna papukis badis ucing arek galungan. Kitu deui sukuna ngageblig gana papan, blag-blig blug, panggung we jadi inggeung siga diendag kulini. Ger nu lalajo sareuri ningali polah 2 ronggeng dadakan teh. Si Adai gede hate, manehna nerekel naik ka panggung, si Adai ngarengkenek ngibing marengan 2 ronggeng anu baredegul. Tekaur ngibing kulantaran sukuna mineng kajejek ku Nyi Iting jeung ku Nyi Rere. Tekaur kareng kene kitu. Aduh, kajejek deui sukuna teh. Si Adai suwe. Si Adai ngarengkenek ngibing barengan 2 ronggeng anu baredegul nyaeta Nyi Rere jeung Nyi Iting. Tekaur ngibing kulantaran sukuna mineng kajejek ku Nyi Iting atawa ku Nyi Rere. Memeh parat lagu si Adai geus turun tina panggung. Suwe si Adai. Memeh parat lagu. Si Adai geus turun tina panggung bari lempangna ingkud-ingkudan. Nyi Rere aduh ampun pi omongeun di jelema. Si Adai kuat ka ingkud-ingkudan turun.